Wali Kota Bandung Nitenan Turta secara resmi muka deui Terminal Leuwih Panjang jeung Terminal Cicaheum. Dina panalinganana, Wali Kota pepejeuh saban bus ukur dieusian panumpang 30% tina kapasitas kendaraan. Lian tikitu protokol kasehatan ge kudu tetep dipaju dilarapkeun Turta leuwih direkepan. Wali Kota Bandung diwewegan ku reng-rengan nitenan turta secara resmi muka di pangladen panumpang antar kota jeung antar provinsi. Pemerintah Kota Bandung muka di operasional Terminal Leuwih Panjang jeung Terminal Cicaheum poe Sabtu isuk-isuk. Prak-prakan dibukana operasional pikeun eta beus teh ukur keur trayek ka sajumlah wewengkon anu kadata salaku zona kuning, biru jeung hijau. Kawas wewengkon Jawa Barat jeung DKI Jakarta. Ari panumpang anu dicawisan miang di Terminal Leuwih Panjang nyaeta jurusan Bandung Depok, Bandung Sukabumi sarta Bandung Bogor jeung Bandung Merak. Sudah dibuka atau dimulainya ya Terminal Leuwih Panjang ya untuk aktivitas transportasinya untuk masyarakat. Dan sebagaimana kita dan pada COVID ini, 19 ini bahwa kendaraan bis ini hanya 50% untuk dipergunakan oleh penumpang. Dan tadi juga kita launching aplikasi BEMO ya, mudah-mudahan bisa membantu masyarakat juga di dalam apa namanya mempermudah masyarakat mengetahui di mana posisi bis Bandung ini ya, Bandros juga ya untuk masyarakat di satu masing-masing. Wali Kota Bandung Oded M. Daniel nembrakeun bus anu mawa panumpang ti terminal ukur di watesanan 30% tina kapasitas bus. Sakumna calon panumpang anu sejak asup ka Terminal Leuwih Panjang diwajibkeun asup ka rohang disinspektan pikeun kaperluan nyemprot. Dianti kitu calon panumpang samemeh asup ka jero bus diwajibkeun dites suhu awakna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.